Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun dirina henteu diijinan disuntik vaksin Sinovac anu disuplai ku pamarentah puseur dumeh leuwang bakal pacampur jeung vaksin Bio Farma anu geus disuntikeun ka dirina samemehna. Najan kitu Ridwan Kamil nyindekeun mangpirang inohong Jawa Barat sayaga tuhu kana instruksi Presiden Joko Widodo pikeun disuntik vaksin. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun Jawa Barat butuh 67 juta dosis vaksin keur ngungkulan sasalad COVID-19. Ayeuna meh sarebuan puskesmas jeung 80-an rumah sakit bakal ngalarenan prak-prakan nyuntikeun vaksin anu rarancangna bakal dilakonan timimiti minggu katilu bulan Januari 2021. Tapi eta gubernur anu dilandih Kang Emil nembrakeun dirina henteu diijinan disuntik vaksin tipuser lantaran dipikaleuwang bakal pacampur jeung vaksin Bio Farma anu geus disuntikeun samemehna. Sanajan kitu Emil nandeskeun mangpirang inohong di Jawa Barat sayaga tuhu kana instruksi presiden keur jadi anu munggaran disuntik vaksin minangka toladan. Jadi vaksin vaksin yang diberi langsung dan vaksin yang di Bio Farma di mana saya menjadi relawan. Saya sendiri setelah konsultasi pada ini tidak diizinkan disuntik vaksin lagi karena kita tercampur dengan vaksin yang diuji cobakan di Bio Farma. Jadi kemungkinan apa Jawa Barat mengikuti peradaan Pak Presiden kemungkinan dimulai dari Bapak Gubernur dan pejabat lain yang nanti akan ditentukan baru kemudian bisa gedengen eta Emil ngembohan ayeuna Jawa Barat boga 60 ribuan stok alat swab antigen serta 20 ribuan sejena TBPBD keur ngetes wisatawan turta warga Jawa Barat. Dina tanggal 23 tepika 27 Desember 2020, Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Barat ngokolakeun swab antigen ka warga nu ngalalar ka res area Tol Cipularang jeung Cipali. Hasilna 42 tina 2.838 warga nu disuap antigen dicindekeun positif COVID-19 sarta wajib ngalakonan isolasi mandiri. Sajroning itu jumlah lelewak anu asup zona merah di Jawa Barat nambahan deui nyaeta Depok, Karawang, Tasikmalaya jeung Kabupaten Bandung Barat. Minangka tarekah keur nyinglar beuki sumebarna virus corona, Emil nandeskeun dirina mahing prak-prakan mieling peuting bagantina taun anu ngabalukarkeun ting rariungna warga boh di luar boh di jero rohangan. Budi Hartati, Bandung TV.